Sia mah moal nyaho naon-naon Ci. Ulah sok ikut campur urusan aing. Di bejaan aku ngasih amat sih anjing sia. Nyahoyan, aing ngan saukur batur sia. Tapi sia nyaho teu, aing peduli ke saria di tongkrongan. Bodo amat sia rek main game di tongkrongan tanpa peduli aya batur sia nu teu nyekel HP. Tapi ulah boga hobi main judi online dia. Geus teu kaitung yan, batur aing nu bunuh diri gara-gara judi online. Geus cukup aing cicing be selama ieu. Kanyawan sekali dia main judi online di hareupeun aing, beak aing sia. Urus bae hirup sia Ci. Siga nu bener bae si hirup sia. Okean, lamun saya kos kitu mah, inget yan, cukup sia be nu beuki judi online. Ulah sok dibawa ke tongkrongan sampai budak aing nu main judi online di tongkrongan, sia nu koin teangan. Ya, kopi jeung rokok dah. Wah, jasa aja aing. Keur lieur yo. Oke. Aing lah. Gara-gara keur penting tingkat lah. Tah nikmat gitu kerak ieu mah yo. Ari jeung kitu si aya yan, ai jeung rokok be aweuh. Sia geus moal nyaho Jip. Lamun geus rezeki mah yo pokona mah ngebeledag pokona mah. Aduh, agak jepit, ay, agak jepit. Naon tah? Aish. Itu Si Agung cik camar ngaguling tuh. Weh, si nah, ai. Weh, nanggung nanggung. Aduh. Weh, Yan bantuan. Weh, iya mana apa nomornya ya? Potong nih, potong. Buat umur mah. Aduh, ya. Eh, saya jeung naon Yan? Plat nomor? Yo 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 stand kan yo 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 yo. Aduh, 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 aduh. Aish. Wah, iya. Edan meureun sia Yan, batur kena musibah. Dijieun togel. Aduh, aduh. Woi, woi, tolongan aing, sok aing potong aing. Moal nyaho Jip, pokona mun tembus ya. Ah, geus pokona mah mantep pokona mun tembus. Geus kayak mah siap mar pokona mah. Dubaran koing jagung, dubaran lah motor ge diganti koing pokona mah lah mun tembus mah. Eh, sia keur main naon Yan? Ya saya lah. Ya saya jeung piduiteun ya lah. Harus sia cing kitu game naon orengan. Game haram. Ih, pokona mah saya geus mengerti pokona mah lah. Coba Yan, sia atuh tobat main slot bae. Mah iseng be Jip, sugan be. Menang, main be. Jajan. Iseng sih ngabeakeun dua motor. Ih, eta ngaranna seni eta teh cenah ge. Eh, leuheung motor hiji gas sia kabeh. Hiji mah boga batur. Ih, eta mah hilang. Ari sia ngomong ka aing ngeunah sok main slot. Ari sia sok mabok bae naon? Aing mah lain mabok, nganeutkeun beuteung doang. Anjing. Ih, Nganeutkeun beuteung, beak sabotot teh main nganeut beuteung ngaranna. eta mah biasa. Hilap. Sama, bohong ya dong gitu mah anjing ya mah. Yo, aing keur masang yo Jip yo. Sugan tadi pak tadi menang dan pokona mah mun ngebeledag lamun yo. Lamun aya beuh pokona ku aing dibeulikeun ke motor ku aing beulikeun jajanan ku aing pokona mah. Sia, batur kena musibah dijieun masang slot. Sia masangnya berapa tuh ya? Anjing jadi paling leutik aing mah. Aju menang loba. Ih, alhamdulillah. Ilok. Ih, jelas. Ih, yang acung sekarang beruntung nih mah, untung-untungan nih mah makana pasangna enggak poe kudu nama. Kudu menang aing pokona mah, kudu menang mah aing kudu ya. Geus pasti mah. Aing mah cuma nyingkatan doang latihan. Bisa loba hutang. Laju be bunuh diri. Ih, Walah, mana yang macan kawin. pan sia boga hutang keneh ka aing. Ih, Ih, tenang kege, lamun tembus mah ku aing dibayar. Pokona mah ih tembus ya, pokona mah. kumaha meureun? Ih, sia percaya nu cilaka. Ih, tapi lamun menang, aing menta nya. Anjing sia ari bagian senang mah menta sedokan kayak ge. Tiba-tiba naon? Tonjok aing. Terus naon aing? Kalau main cuman mati doang gitu mah. Dan duit aing, duit manehna. Aku yang manehna duit. Sia mah buka utang keneh ka si Doci. Ih, bayar ku aing. Ayo ka aing mana? Si eta mah ke, sugan be ye. Nah, tenang be ye, pokoknya tembus-tembus mah. Kasih ya makan nasi lodong si Doci, Doci mah kitu makan we mana mah. Tembus aja sih lah. Tembus lah ye yo. Eh, pokokna mah. Tembus tahun meureun. Tembus meureun sia mah hutangna loba. Kayak kain. Oh. Sekarang apa geus? Gampang 2 juta mah geus pokeun we ulah main ini sih main judi online. 2 juta ieu. Bagus ya. Yip. Pesantren dulu si Dian kemana sih Dian? Nyaho Ci. Tadi mah lompat datang-datang. Dong nu setan bae. Ih. Lain parah amat itu. Si Dian. Coba Jip, saya tadi di omong-omong si Dian ngajak kita. Pernah belajar main judi tuh. Oh si tadi si Dian masang tadi plat nomor nu labuh si Amar jeung si Agung. Emang si Agung si Amar? Emang gitu, emang ragag na motor? Emang sia teu nyaho kitu si Amar jeung si Agung ngaguling tadi. Motorna pan kabur gas. Aing tadi nganterkeun si Agung jeung si Amar ngurut. Tadi itu ka kidul. Aduh, plat nomor lah dipasang togel ku si Dian. Oh, anjing goblok. Sia kunaon teh dia? Eta lu besireung sia. Pantesan aing teh tadi ye. Ih, Pengen asup lu bubur sia kayak ih. Anjir. Ayo yuk. Mana? Si Dian beli nyawa tadi udah sok ngajaran budak main slot. Ini ajaran. Oh, Eh, tiang tiang. Ayo. Kebugan deh. Cuman. Cip cip cip. Cip. Si Dian udah bunuh diri lain itu. Ih, pan. Yan, Yan. Yan, geus pohokeun be pohokeun aing hampura tadi Yan, geus yo. Ih. Yan, geus Yan. Ih, hoax ya. Cen kawin. Ih, turun. Ih, no aing keur capek. Ingat ke umur Yan. Umur sing ora keneh, hook. Ih, sia ngomong naon, Mbak? Geus gampang sih minjem aya di aing ya geus. Ih, Atuh tali ai. sia ngomong naon, Mbak? Kenal sih dari itu. Lu mangkuan. Emang sia keur naon Yan? Cing kitu sia nek bunuh diri. Ais ais ya eta. Bongbong aing tadi ngabahas eta. Moal aing mah mau bunuh diri, aing boga akal keneh. Isi keur naon dirinya Yan? Ih, aing keur ngabersihan tah. Ieu ember ieu jeung caina. Ala caina. Oh, gitu. Oh. Jeung kitu tambang eta jeung bunuh diri. Oke Yan. Sekalian bunuh diri mah kajeun. Subscribe boy.